Sejumlah hingnonoman di Kabupaten Cianjur menyayagakeun jasa calon masjid secara gratis. Pihakna mersihan masjid kalawan udagan sangkan masyarakat leuwih tumanina nalika ngalakonan ibadah dina bulan ayeuna. Tah kawas kieu ketak anu dilakonan ku komunitas kawan uhuah di Kabupaten Cianjur dina nyieun amal soleh di bulan suci Ramadan. Eta para nonoman teh nyagakeun jasa salon masjid secara gratis keur masjid-masjid di pamukiman warga. Tembong para nonoman uhuah keur mersihan Masjid Al-Um di Jalan Raya Cugenang Cianjur anu tayalian ti jalur mudik liliwatan provinsi. Kukituna masjid kudu tembong campernik sangkan bisa jadi pangirut keur nu ngadaregdeg nalika rek salat di eta masjid. Eta jasa salon masjid teh diadegkeun ku komunitas kawan uhuah saprak 5 tahun ka tukang. Tujuanana sangkan masjid leuwih bersih tur tacampernik kukituna masyarakat leuwih tumanina ngalaksanakeun ibadah utama di jero masjid. Ari pangna kitu nalika bulan Ramadan warga leuwih rea ngalakonan ibadah di masjid batan bulan sejena. Perima kepa kakas bawana hasil patungan sakumna babagian masjid dibersihan kiminti jerona kawas karpet ubin tepi ka lalangit masjid tepi ka bagian tukangna kawas toilet jeung tempat wudu. Teh sambarangan anggota eta salon masjid teh samemehna dibekeran ka parigelan turta prosedur beberes anu bener. Dina taun kiwari kawan uhuah lain wae ngabersihan masjid tapi oge nyagakeun cek kesehatan secara gratis keur warga sabudeureunana turta jamaah masjid ari pangna kitu kawan uhuah kiwari geus sukun gawe jeung komunitas sejen. Sekarang kita mengadakan kegiatan salon masjid seperti biasa tidak hanya di bulan Ramadan. Cuman kemungkinan di Ramadan ini ada beberapa titik, ini titik kedua yang kita bersihkan di Masjid Al-Um. Kemudian kita sekarang bersama ada komunitas Pakesta dan rumah herbal Al-Fuah. Itu untuk medical check-up-nya. Jadi medical check-up gratis semua. Alhamdulillah antusias warga di sini. Kegiatan bersihan masjid teh biasanya dilakonan oge di bulan-bulan sejena kelawan tujuan bisa nyumebarkeun kahadean. Eta kegiatan teh dipiharep jadi ibadah pikeun muru ka pantos surga. Kiwari target aya opat masjid anu dibersihan teh ngabukeun 40 anggota diweganku pamuda setempat. Pikeun masyarakat anu memerlukeun jasa salon masjid bisa nepungan langsung ngaliwatan media sosial kawan uhuah.